Ulah waka nyalahkeun batur. Barah batur gini kan. Ihdina siratal mustaqim. Naon teh Kang? Eta teh unggal salat diomongkeun dina Fatihah. Moho. Hartina teh muga Gusti nuduhkeun kana jalan anu lempeng nu matak di mana siling cilaka teh ulah nyalahkeun ka pangeran. Da pangeran mah mere beja teh lalempeng aya nu mengko teh sia. Paingan coba cilaka atuh mah. Ai ku pangeran geus disadiakeun jalan nu lempeng sia mah rengkol wae nya. Rumingkang di bumi alam Dharma Dharma ukur wawayangan raga taya pangawasa anak sok kasasar nya lampah anak anak sok kasasar anaknya kasasarnya lampah nafsu nu mata kaduhung. Lagu naon dari akang ngan hari ngan hari ringan itu saja jalan. Alah lagu sungsang jadi euy. Lain saja jalan hari ringan Kang Wani. Kawas nu keur ngabangbrangkeun. Duh, bari lurah ngabangbrangkeun hate dek teh euy. Naon nu ngabangbrangkeun hate akang? Bapak dewe kapuragaan. Kapuragaan naon panyawa? Heeh. Teu damang pun bapak parantos sasasi satengah. Naon panyawatna di akang? Ai mimiti nama hareeng ateu juru soca. Oh, dina juru socana teh kawas turuwisen mimiti nama. Mimiti nama. Ayeuna teh geus sagede duegan. Geus ngimbangan kepala. Olah moal tumor mah kitu. Heuh nya teh meureun anu disebut tumor teh. Nya. Oh, tumor anas. Tumor ganas teh. Teuing lamun tuh. Koceak, koceak we. Oh, nyatang tos akang atuh. 10 dinten ieu parantos teu lebet naon-naon cai oge diburakeun deui. Ayeuna teh. Heeh. Boa-boanya. Teu bisa mapah ayeuna teh pun bapa teh. Oh, nyatang tos ai soca ka. Ma jerit-jerit teh cing cenah jang. Kumaha cenah saur. Geus dipopokan mah ku naon-naon ku dewek teh. Oh, tah popokan ku surawung sugan kan. Dipopokan ku daun paria. Walah, supados tiis supaya tiis malah meureun eta mah nu jahil ka aing. Kumaha kan? Cing cenah bapa mana teh popokan ku timuning. Dilaksanakeun ku dewek teh. Heuh, ai taeun lain. Wah, kalah buruk. Heuh, da kokotor eta teh mah kan. Oh, nya teh kitu. Cing memerlukan karbit. Teuing beureunan ku si Gareng basa kamari basa dina muludan. Kumaha ku si Gareng kan? Da si Gareng mah percayaan keneh geuning. Oh, ari manehna mah bener. Pusaka-pusaka keris baheula teh dimanian. Dimanian dicakcelak. Dikosok, dikecelakeun ngeuna cisoca bapa. Atuh nya heueuh da panyakit meureun teh mah. Keris kotor komo baheula na meureunan ngaran-ngaran keris keur maehan batur. Oh, diracun heula ayeuna dicakcelakeun ngeuna panon. Euy, untung teu lolong deh. Nah, eta loba mitos kitu teh jelema. Heeh. Baheula kitu sok teh da ayeuna mah geus zaman kemajuan. Ah, zaman canggih. Hah? Zaman kemajuan atuh ayeuna. Teu kudu kitu. Dokter we. Nya. Nya bener kan. Modern ayeuna mah. Ai keris. Oh, da pikiran oge meureun kudu modern urang teh hirup teh kudu adaptasi jeung apresiasi. Atuh puguh kudu ningkat. Informasi geus loba ayeuna mah boh media cetak elektronik, boh media cetak. Geus nyebar. Ya ku teu meunang beja. Bener. Nya. Asal urangna we leukeun, urang tah ieu loba animisme dina zaman modern ieu. Oh, nya ta kitu. Heeh. Brung ah kasih dawala ka dieu kitu. Nya sok atuh Kang. Urang hiburan ieu ngahibur panganten. Ayeuna panganten dihibur cenah ku wayang golek. Anjing. Pan wengi anjing mah ngahibur anjeun ngawayang kulit. Sae Kang. Urang doakeun ku urang cing aya dina kakiatan. Amin. Lahirna batinna heuh. Kaderna. Kitu dah. Alah, sok ah. Sok jang wani. Nganyeun picacapekeun hirup teh sia. Dari mana? Dari mana? Yang pucuk tinggiran. Bieu teh kanutukeun di sagoong deui. Lagu Da dewek ge apa? Lagu pupuleunna bieu teh. Ah nyata atuh geus teu nyaho di ngeunah bangsa urang. Geus eueuh rasa dulu kan. Paingan teu dihargaan ku batur da geus teu bisa ngahargaan diri sorangan. Paingan. Mandang ka diri batur teh cing sarua mandang ka diri sorangan. Ah, ada bener. Tah eta teh merkosa karya sorangan teh kitu teh. Bener. Ulah waka nyalahkeun batur. Urah batur gini kan. Ihdina siratal mustaqim. Naon teh Kang? Eta teh unggal salat diomongkeun dina Fatihah. Mohon. Hartina teh muga Gusti nuduhkeun kana jalan anu lempeng nu matak di mana siling cilaka teh ulah nyalahkeun ka pangeran. Da pangeran mah mere beja teh lalempeng aya nu mengko teh sia. Paingan coba cilaka atuh mah. Ai ku pangeran geus disadiakeun jalan nu lempeng sia mararengkol wae nya puguh ti kebrus. Aduh minta salamet dipigawe cilakaeun. Disadiakeun rahmat. Ditulisan dina tongong truk utamakan selamat dina tongong truk. Jelas eta mah. Nyelap teh mah. Ai supirna balangah mah anger ti kusruk. Anger cilaka. Eta utamakan selamat memilu nongeng deui. Cerai. Da ai Allah mah maha dina sagalana maha adil. Kabeh oge dirizkian nu iman nu teu iman oge. Bener. Contona urang boga balong. Kumaha Kang? Wur weh eta parab lauk teh dikabalongkeun. Tah anu dibalong teh urang teh maksud teh pan marab lauk emas. Mujair milungakan. Impun. Impun milungakan. Kaburu. Kaburui-burui kakeyeup-keyeup milungakan. Heuh? Bener. Orai kadut oge milungakan. Ngilu. Malah nu diparaban ku urang teh ta orai kadut teh ngahakan deui tah kanu diparaban ku urang. Bener. Kabeh milungakan. Tapi di mana dibedahkeun engke? Hah? Kumaha tah? Dipisahkeun pan ku nu bogana tah ieu mah meureun lauk emas. Simpen ge di ditu tuh. Ieu lauk emas alihkeun ka dieu. Tah ieu mah mujair. Mujair. Tah ieu Tah ieu mah orai kadut di podaran tah mah. Atawa ieu mah keuyeub. Tah ieu mah keuyeub. Tah dikitu sia sok. Akhir tidak pagawean teh. Bener kan? Ya. Ai rajaki mah ngilu dahar teh. Milu di dunya mah dahar kabeh oge. Boro-boro kitu sasatuan. Nu matak kumaha atuh sangkan ulah urang ulah dijejek engke di akhir. Ulah dipekprek engke di akhir. Hah? Ti ayeuna kocorkeun deui tah rejeki teh lamun urang meunang rejeki sok jakatan 2,5%. Saat sana dibikeun ka anak jeung pamajikan ku urang ku pamingpinna ku lalaki nyaeta bagikeun heula jakatan. Bersihan heula. Kakara bikeun ka anak jeung pamajikan hartina eta anak jeung pamajikan teh teu diracun. Disalametkeun itulah lalaki nu bijaksana ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Ari paming ai lalaki teh pamingpin ti eta awe awewe. Tuh nu matak panggede-gedena ibadah teh maraban anak jeung pamajikan ku rejeki anu halal. Anu halal bener kan. Sanggeusna ka pamajikan kocorkeun eta rejeki teh ka dulur anu teu mampu. Ka dulur ka tetangga. Sanggeusna ka dulur tuluy tatangga. Sanggeus tatangga tuluy ka nu lian disebutna sedekah jariah. Ka masjid mah nya anu baramaen mah. Mun mana moal rugi geus sok. Salamet teh nu aya. Sabab urang barang bere teh teu beda ti urang maledogeun bal kana tembok. Beledug beledag deui ka urang. Jadi sakur pagawean urang boh hade boh gorengna bakal balik deui ka urang. Ka urang. Contona makan. Urang keur cicing di sisi jalan. Cing. Aya jelema nu ngaliwat. Cek urang teh kemana goblok? Kumaha temalna teh? Lain ditembak tak goblok anu dikaluarkeun ku urang teh balik deui ka urang. Eta nu ngaliwat teh malik ka urang nyamperkeun jekuk we kana beungeut urang. Tak goblok nu tadi teh balik deui tah kana suka ngiring. Teu jaga-jaga teuing. Teu jaga-jaga teuing. Si orang kumaha amal perbuatan. Cek pangeran oge sanajan sagede siki sasawit bakal karasa deui, bakal kasampeur deui. Hah? Bener. Nu mata kumaha atuh carana? Qad aflaha man zakaha, bagja pisan keur manusa anu geus bisa ngabersihkeun hatena. Ulah aya eta Kang. Ditemal deui ku hadis khairunas anfa'u minanas. Panghade-hadena jelema anu mawa mangfaat deui ka jelema. Tuh eta pang nuliskeun teh Kang Wani. Pek pikir. Perlu dicatat ini. Perlu dicatat ayeuna sila lain gamelan-gamelan dalang. Si lain mah kari ini tungku bari ini di mobilan. Di mobilan mikiran modal. Teu mikiran modal sia mah. Kari ini ti mah teh mah. Bere dahar kudu hajat ayeuna aing ngiga ngahibur di dieu ku sia dipegatkeun eta teh sarua jeung megatkeun tikoro. Ngamok lintu. Si horeng geus teu ngawiwirang batur sia teh. Si horeng geus teu bisa dibanyolan. Menggorengkan ke sesama hirup. Ulah kitu pinggan wah. Ah moal moal jangan menjatuhkan nama baik saya. Moal moal sakali-kali deui ya nama Ari ah. Sugan teh moal ngamek tadi namanya. Ah henteu ngamek aing mah ngabejaan. Di dunya mah saling wasiatan. Bener. Mapatahan. Sabab ciri nak manusia cek Allah. Pangandikan Allah, ciri nak manusia teh anu kersa di papatahan jeung kersa mapatahan. Ta eta ciri nak manusia, tah lamun teu kitu rametuk. Bayangkeun ku sia darajat manusia disajajarkeun jeung rametuk ku Allah. Bongan saha, bongan urang keneh. Bongan bangkong ka cai teu dimandikeun, bongan hirup bararohong pasini teu dijadikeun. Nya bener kan? Bangkong di kongkorong kujang kacai ngajingjing cameti bongan hirup loba ngabokong ti tukang kana janji teu bisa nepati. Tuh dengekeun. Pepatah kolot. Karasa bener aya nama cek. Da sabenerna mah euy unga-unga suku oge boga bahasa anu karasa ku dirina. Boga ciri nu mandiri. Boga ciri nu mandiri, boga budayana masing-masing. Nya. Bener. Paseaso teh jelema kulantaran beda basa. Oh beda bahasanya Kang. Contohna ieu mah di urang teh aya basa Sunda jeung basa Indonesia. Indonesia. Bahasa daerah. Ari uyah bahasa naon tah? Bahasa Sunda. Bahasa Sunda ai garam. Bahasa Indonesia. Tah di lemur aya nu teu apal hiji awewe teu apal kana bahasa Indonesia. Da kurang gaul teh TV radio ge teu boga. Kurung batok ya. Masak tanitah ka anakna. Cing, kuat. Ai anakna pinter bahasa Indonesia da digawena di Jakarta. Aduh, di toko besi. Mak, mak, ini pasakan pakai garam. Ulah ujang besi bapa sia teu beukieun mending pakai uyah. Padahal eta kene padahal garam jeung uyah teh eta kene eta ke. Kene. Eta di lingkungan keluarga. Di lingkungan keluarga apa nanya kene nu belenggu. Hitungan keluarga geus begia-gia. Berapa kurang cokot bahasa urang jeung bahasa itu tapi urang cokot barangna da barangna mah sarua. Eta kene. Kumaha Kang? Malik Yaumidin. Maksudna? Sing sok hartikeun. Malik Yaumidin. Nu ngaratuan di poe a akhir atawa nu ngarajaan di poe a akhir. Malik Yaumidin teh. Teh hartina teh kitu. Raja. Di urang-urang Sunda boga karuhun baheula nepi ka jadi kayakinan dina dirina nyaeta Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi. Ai Prabu ka saha? Karaja. Karaja. Hah? Karaja Prabu mah. Da Siliwangi mah eta mah pagawean, silih seungitan, silih pajungkeun teuing saha ngaranna mah. Gelar. Gelar. Jadi ai Prabu ka saha? Karaja. Karaja. Ayeuna Malik Yaumidin nu ngarajaan di poe akhir. Hah? Ai memeh Malik Yaumidin naon? Iya kana bodoh. Ah teu bisa, lain. Memeh Malik Yaumiddin mah Ar-Rahmani Rahim. Ar-Rahmanir Rahim Malik Yaumiddin. Ai Ar-Rahmanir Rahim naon hartina? Cek akang welas jeung asih. Welas jeung asih. Ai moto Siliwangi naon? Welas asih. Sili asah, sili asuh, sili asih. Geuning eta barangna mah anger eta. Bahasana nu beda teh. Beda sebutan. Dina bahasa geuninganna beda teh. Gaul si anak. Pek jelema anu sili asah, sili asuh, sili asih dawuh Rasul nalika bade maot para sahabat lamun hayang panggih jeung kami di mana aya jelema anu geus nyaahan ka fakir miskin tah kami aya di dinya. Oh, maksudna kumaha ceuk Prabu Siliwangi lamun hayang panggih jeung aing ya di mana jelema geus sili asah, sili asuh, sili asih tah aing aya di dinya. Oh. Ari ieu gerebeg teh kasurupan ku Prabu Siliwangi hayang enog jurig teh mah. Hayang dewegan nya kan bener. Tah surupkeun eta welas jeung asih teh ta eta kasurupan ku Prabu Siliwangi. Nyaahan deudeuhan ta eta kasurupan ku Prabu Siliwangi. Sing ngancik dina diri. Sarua jeung Fatihah tadi lamun nyokot barangna. Oh bener. Bray panon poe ti belah wetan ceuk urang Sunda teh mah. Ceuk urang Arabna teuing. Ceuk urang Sunda. Ieu batu dialungkeun kana cai kecemplung. Ceuk urang Sunda kecemplung sote. Ai ceuk urang Inggris teuing. Buat teuing ceuk urang Inggris mah kucemplung. Barangna mah eta kene euy. Kunaon make pasea? Sabab ieu dunya sakilobana anu pinuh ku bangsa, anu pinuh ku manusia, anu beda-beda bangsa, aya nu saruana. Oh, eta. Naon rasa? Pek tanyakeun ka urang Inggris aya rasa uyah kumaha? Asin. Pasti asin pasti. Pasti. Aya urang Irian. Ieu mah urang Afrika we panggoreng patutna. Nya asin meureun. Asin sarua. Asin sarua. Ai gula amis. Tuh. Nu matak Allah ngayakeun manusia di alam dunya aya nu rekep dengdeng papak sarua sajajar pajajaran disebutna. Oh, eta rasa teh sarua. Bener. Cokot mah sarua na we atuh. Ulah perbedaan ya kan? Bener. Ulah dina soal perbedaanana. Persamaanana. Ieu mah pasea grepek antara nu pegek jeung nu mancung. Padahal eta keneh sesebutanana mah. Padahal eta keneh malah ceuk anekdotna, ieu mah ceuk anekdotna. Hah? Naon ceuk anekdot? Cenah waktu nyieun urang Afrika mah cenah pangeran teh harita teh keur ngalewas heula jadi we tutung. Aya anu barule. Harita teh teu percaya cenah dijahit we, barukana geus asak. Tak anu geus asak mah urang Sunda. Hideung hideung teuing teu. Nya sawo mateng disebut ge. Tuh. Jadi pegek teuing teu, mancung teuing teu. Tah nu matak lamun aya urang Sunda anu pegek teuing tah eta teh tong diaku. Tong diaku urang Sunda. Aduh, ampun. Ulah moal nembalan. Ah, tahajud. Nya. Bener Kang. Hayang bejakeun ka padada. Aduh, ampun. Tah kitu euy. Jadi atuh kumaha sok bersihkeun hate. Hate bersihkeun. Bersihan hate ulah bersihan baju. Kitu tanya. Bener Kang, kudu bersih. Dewek mah kitu sok teh ngabejaan ka si lain. Ngelingan. Ngelingan. Jadi urang teh balik lalajo teh ulah nepi ka polos ngan seuri wungkul tapi kudu nambahan ilmu. Sakur perkara nu datang kana diri urang boh nu kadenge boh nu katingali lamun teu jadi ilmu rugi. Rugi. Aja bawaeun balik cek kolot. Tuh. Tak ieu dongeng ieu teh mudah-mudahan wae cing jadi bahan peledak. Bahan pikiran. Bahan pikiran. Pikiraneun. Neun. Pikeun kasalamatan urang tilunya. Ayeuna kulantaran dina agama we ku beda-bedana geura sok sanajan bari saagama beda-beda aliran. Beda aliran. Heuh. Ngan anu leuwih bahaya pisan aya aliran anu teu satuju kana maksud tujuan pamarentah jeung rek ngaberontak. Nu matak kadulur-dulur nu di kampung bisi aya jelema anu datangna make pakaian-pakaian jiga religius jiga jiga ya kade. Jiga ya. Jiga heueuh manehna teh orang-orang religius mung wawuh tah jeung tatangga asupna ka kampung teh susulumputan sing dicuriga ku urang. Kudu aya curiga mah. Kudu bisi ieu mah. Bisi kajadian cara nu geus-geus. Bisi jadi mamala. Bisi jadi mamala ka urang-urang keneh. Ya. Jadi tamu teh wajib lapor teh di dinya. Lapor. 1 kali 24 jam. 24 jam. Naon 24 jam teh wajib lapar. Lapor. Ayo lapor. Lapor pegek. Kudu diketahui. Baik dicarekan pegek kudu mancung mah. Bener Kang, waspada. Ya sabenerna mah lamun boga salaki ka si eta musibah. Nah, awak disebut musibah. Ah, musibah eh. Lah jelema mah urang atuh. Tapi nu matak lamun aya awewe anu nuturkeun ka jelema nu model kitu wah eta mah kapeungpeunan. Sarua jeung boga salaki ka jariken nya kan. Heeh. Heuh meureun eta mah ngawayahnakeun maneh keuneh cenah meureun hitung-hitung boga salaki ka nyiru. Ya, nah, abdi mah jalmi soleh kan. Kan sok nyeri abdi mah nu kararitu sok kararus sok nyeri abdi nu kararitu sok kararus milik. Heeh. Tak kitu euy. Sae sae. Nya. Ah, anu penting mah urang saling doakeun nya. Amin amin kan. Amin. Si Ari mah kana hianat teu eureun-eureun nya. Kitu teh euy. Sae sae Kang. Jadi gula diedit. Ulah sakali-kali deui teh ngaheureyan deweknya. Oh mangga moal Kang ayeuna mah. Isin ku Bapak Wahyu Effendi itu. Isin ku hiji kolot anu daek tutulung kanu butuh talang kanu susah teh eta anu tanpa pamrih. Isin ku Pak RT. Isin ku Pak RT kan. Isin atuh ku Pak RT. Nya ku Eyang Atin. Basir nasib ibu nenahnya. Naon? Pek siapa pek? Khawatir nasib ibu nenah. Oh heeh. Heeh. Kuatir ku pamajikan dewek ngapoe ngan ukur ngejo maraban semah anu pegek. Alah ka seniman seniwati nu aya di dieu sok nya tingkatkeun ah kreativitas urang teh. Kreativitasna Kang. Nya. Dina seni urang kudu bersatu bebarengan hayu saling pajukeun. Nya payeukeun leungeun depan urang teh. Kumaha carana saling pajukeun ta model dewek ayeuna. Mah Dewek mah embung narima murah ngadalang. Nah ari akang. Heuh anu leutik deh kumaha payuna sok lamun dewek disaruakeun. Heuh rek kira kabageanana Kang nya. Kabeh kabagean sararea. Ameh rata. Nya keun bae aing mah bulan 5 panggung oge. Asa anu 100 jutaan. Bener Kang. Gitu. 4 jutaan pek. Duit gede tenaga. Pek nu 2,5 juta mah ka Pak Asep teruna. Insya Allah karena sugan balik ngawayang TBC. Lain ngawayang maneh mah sorangan 2,5 juta teh. Oh nge-MC-an. Heuh nge-MC-an. Heuh kitu. Atina naon hirup mah? Mawe. Heuh. Rupa-rupa cara hirup mah. Mudah-mudahan kapayun di sini tiasa tepang gede urang sadayana. Amin Kang.